Ajis tuh. Mana mana? Eh, gening bae nya Ajis teh. Matakna ka lalaki mah ulah nempo rupana tapi kalakuanna. Kamu pengen kenalan sama aku ya? Tuh, Terus naon atuh nanyakeun wae? yang langsung ngajak kawin. Menurut maneh teh awewena kumaha nya euy? Siapa nanya ka urang, urang ge teu nyaho. Pan urang mah nanya ka senior geuningan. Ai. Ah. Naon? Biasa we kieu geuning. Ngopi biasa. Nya geus ti marana maraneh. Ngahaja ka dieu euweuh kegiatan di imah. Sok atuh caralik heula mah enggak? Aya gosip naon ayeuna? Eh, ari si Ajis teh kumaha jelema? Bager sih cek abi mah. Maknya cobaan heula we atuh hayang kenal mah. Nya ke insya Allah urang cobaan. Eh, nya naha kan ngalamun. Henteu Aris henteu. Bohong, puguh nya. Saeutik Ris. Tadi atuh ngaku lain henteu henteu. Gengsi atuh i. Eh, jelema gengsi mah bakal hese meunangkeunana. Nya juga nama si Ajis teh resep pisan kali ya. Jigana mah pedah memerik wae. Tanya lamun engke ngajak kenalan deui mah, nyakeun we lah nu kitu mah. Nya ya cobaan heula we. Nya insya Allah. Hayu ah i, F balik heula. Heeh, hayu ah. Dadah. Hujan. Heueuh jeung Yes. Woi, Kamari kumaha? Awewe. Heeh. Hese euy, ngomongna si anjing teh. Sia sing sabar we atuh. Pan ge geus diajar sabar. Pas segala sesuatu harus sabar. Pan ge proses pidoana we urang mah euy. Heuh, engke ku aing doakeun heuh. Tapi maneh cager atuh ceuli, bisa cager. Alhamdulillah euy. Aing bawa ke dukun anjing. Aing. Cager, tinggi bere naon anjing gak diasupan ieu anjing serbuk bagong. Mana ningali urang ceulina? Tuh. Ningali atuh, kada heula. Ah, ah. Anjing, palingan aya anak orai anjing. Anjing kesiang ka aing sok kitu anjing. Moal lila sia mah anjing. Moal lila Bakal naon? karasa deui geuningan. Eh, ngadoakeunna sing bager, sing alus atuh. Heeh, pan urang mah ngadoakeun mah alus bae kan balad mah. Siapa eh bieu? Pirasat aing ngagoblog sih teh. Cis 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 cis. Lihat, aya awewe anu kamari jis. Geus kasep teh aing. Hah, geus kasep. Geuning patut. Anjing. Balik atuh. Geus sok geus atuh. Nih. Jis, kumaha jis? Sok sok sabar yeuh. Ha, papanggih deui sia. Aya naon deui sih? Kenalan atuh ih di kamari cak apa ngaranna? Oh, Sok atuh bejaan saha ngaranna sok. Satu ngaranna. Lia. Ah, di kamari atuh kitu ngamejaan ngaran teh aing mah. Nya tos kenal aya nama terus tos kenalan bade naon? Nah, sekarang abi bukan nomor WA na, gaduh nomor WA teh. Aya kangge naon gitu? Kangge naon we atuh sok, bro, sebatkeun lah nomorna lah. Sok mana tuh HP-na dia kan? Oh, udah. Oke, makasih. Terus di marana atuh Lia sareng Lisma teh? Tos di bumi ai. Oh, sugan teh tos di marana. Bade euy heula atuh nya. Ayo ya, Mang. Alhamdulillah benang oge euy nomorna. Ayo. Jas kunaon maneh ngalamun wae. Ya Rip, urang ke semangat ini hidupna. Sok lah. Aing siapa ngaran awe eta nu kira di ditu deui. Saha ngaran? Lia. Lia tuh. Oh, Lia. Oh bener Lia ngaranna bieu yang ngalewat ka dieu kurang langsung ditanya, penta nomor WA na. Ih. Jadi aing teh semangat pokokna Rip. Pokokna sakayang naon ngomong ka aing lah, bebas sok. Meuli heula kopina atuh lah, meh ngeunaheun ngobrolna. Mah, meuli kopi mah lah. Sok. Oke. Mana-mana itah tapi teu bikin duit. Kalem atuh kalem. Lah, Dengkut Buru teu? Heeh, bebas lah kumaneh lah. Wewe hungkul rokok mah aya. Ju, Oke, siap. Budai, Mam. Oke. Yuk, tah. Tah, Rip, Rip lah. Mana tuh rokona lah? Rokok mah ya. Mana tuh? Tah. Si nyieun kitu urang ge mancan sih teh. Bae atuh saeutik ieu. Eh, sidot kemana, Rip? Entar manggihan enam orang euy. Teuing atuh da urang mah tara ngasuh sidot sih teh. Bisir geus apal, masa pedah tera ningalin urang mah. Mana tuh aing minta udutna? Rokok Rip lah. Oh, sok ieu lah. Oh, urang geus sabaraha poe teu panggih wae jeung si Dot euy. Tah, ngarokok heula ayeuna mah buru sia teh. Tong harese maneh. Mumpung bager aing mumpung aya. Si Bonge ka mana? Tadi mah aya jeung aing kabur tadi aing ya, anjing keur ngobrol sama babi. Tapi cager si eta mah euy. Wah, cagernya. Ti iraha euy cagerna. Teu nyaho urang di ubaran mah ngan tadi kurang diajak ngobrol nyambung manehna teh euy. Dikersakeun urang cager euy keur cager. Wah. Nyambungnya. Tapi nyambung anjing. Da tadi mah kurang diajak ngobrol teh cenah ngomong teh di ubaran cenah ku dukun anjing dibere serbuk bagong cenah urang. Lupa we. Urang mah kerek ge nyaho euy aya serbuk bagong paranti nu bonge. Urang ge kerek nyaho aya nu kitu si anjing. Rupa-rupa we si bonge si anjing. Iya sebenarnya euy. Jam 5 Rip. Suburit anjing. Kumaha? Balik Ke. mah. Balik we lah. Balik ke udah mau meeting aing. Leuh, nama teh. Balik lah. Balik.